Abang tukang nasgor, mari-mari sini. Saya mau beli. Mari-mari sini sia tuh ka dieu pan aing mah dagang teh make roda goblok. Oh, adat-adatan wae can laku sugan. Hei, mohon maaf, di dinya nu can laku mah. Nasgorna maksud aing teh nah jadi mawa status. Yang mana nu mimitian atuh? Oh, maaf. Tong amak atuh anjing. Geus buru aing ngeuli mah bisa nutup manten. Pan karek muka lain bieu. Oh, ngegos tong. Nasi goreng hiji lah sing lada. Kecengek tong. Menurut lo, aing geus ladana ti mana eta teh? Tina cengek apa tina omongan tetangga? Omongan tetangga mah teu lada, lada kene gacoan. Naon nu lada? Setan? Lah, setan lah lada. Et keripik setan. Alah, geus nu pernah ngalaman setan wae. Pernah aing. Ngacapruk wae kunaon sih? Ya nasi goreng apa bakso ya? Oh, dagang bakso oge enak. Terus sih mun rek beuli bakso ka itu tuh. Aya nu meuli diusir. Oh, aing lah. Pembeli teh raja, piraku raja diusir. Launan atuh ngomongna teh cidung ngarajo kana katel ah. Apa boy? Rek sabaraha hiji teh meulina? Mau jadi ah rek ngabaso we. Eh dasar monyet.